Bismillahirrahmanirrahim. Dina danget ieu urang nyobi-nyobi muradan hikmah anu ka-15 dina kitab hikam. Mimma yadulluka ala wujudi qahrihi subhanahu wa ta'ala. An hajabaka anhu bima laisa bimaujudin ma'ahu. Anu pihartosenana tina sawarehna dalil anu nuduhkeun ka anjeun kana ayana sifat koharna Allah atanapi maksana Allah anu maha suci, nyaeta ayana lalangse anu sok ngahalangan anjeun ti Gusti Allah. Ku hiji rupa anu ayana teh lain atawa beda jeung wujudna Allah. Urang ngised ulah hayoh bae ngosod, montong merod hayu urang mapai murad. Bismillah urang murad dan hikmah anu ka-15. Sangkan ia rasa beki awas, ia ati beki ngarti. Hayu kalbu sinangaku, si hate beki jalentre, ngarah iman beki kuat, gesan nambah keyakinan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Yen dina hikmah anu ka-15 anu unina kieu, tina sawarehna dalil anu nuduhkeun ka anjeun kana ayana sifat koharna Allah atawa maksana Allah anu maha suci, nyaeta ayana lalangse anu sok ngahalangan anjeun ti Gusti Allah. Ku hiji rupa anu ayana teh lain atawa beda jeung wujudna Allah. Ayana ieu hijab alias hahalang tea, eta teh nandakeun kawasana Allah, nandakeun kaagungan Allah, sifat koharna Allah, atanapi maksana Allah ka abdina. Sinanaon cenah sina nyang hareup ka Allah dina perkara naon-naon anu tos dikersakeun kumantena. Nu bari padahal mah pikeun ka jalma anu pangkatna tos gaduh rasa paham ka Allah mah, eta hahalang teh sama sakali lenglang, estuning nyaksi caang taya nyela-nyela. Kumaha cenah sifat kohar Allah teh, atawa kumaha cenah maksana Allah teh? Urang tos paraham sadayana, yen sifat manusia mah geningan, hayang senang embung susah, hayang untung embung rugi, hayang beunghar embung miskin. Kadituna urang sok nenenda kakersana zat Allah ta'ala hoyong nimu untung dina dagang, tapi datebih tina sangkaan urang kalahkah dikersakeun rugi. Tah eta teh salah sawios maksana Allah atanapi koharna Allah. Dina keur kaayaan kitu hate urang geura lelemu, pencrongkeun ieu hate kasajatina berbuat. Ulah kahijab, ulah kahalangan ku hahalang hiji perkara anu teu sapagodos jeung kahayang urang. Mun urang awas ngarti kana kaagunganna Pangeran, yen sadayana perkara atanapi makhluk eta moalana ayana. Moal abadi pasti aya tungtungna. Apan mung Allah wungkul anu langgeng teh, berarti salian Allah aya tungtungna, salian Allah pasti ruksakna. Rugi mualila da engke oge bakal tinemu jeung untung. Peuting mualila da engke ge bakal tinemu jeung beurang. Teras kumaha atuh ketak urang dina nandangan kaayaan, dina sifat koharna Allah teh? Angin kajaba wungkul urang ku tawakal kakersana zat Allah subhanahu wa ta'ala, bersandar kana kaagungan Allah,
ku jalan kumaha carana urang sangkan hate ridho kana papasten ti Allah. Mun hate ridho tur nampi kana papasten, maka eta jalmi ciri wanci bakal kengeng ridho ti Allah Ta'ala. Sing emut dina hanca ka tukang anu tos ka sorang, kantos disanggemkeun yen Allah teh Gusti sanes abdi. Anu tangtu ari Gusti mah moal teuing kumaha abdi, paling oge sabalikna si abdi sagalana sok kumaha pangersa Gustina. Ayana sagala rupa anu ngabukti di ieu muka bumi teh jadi cukang lantaran kana bisa na ningali ieu hate ka hadirat nu maha suci. Nimu untung kalbu teh ngaku aya na nu maha agung, manggih rugi ati yakin kana kawasa na nu maha suci. Pareng cager beki bager, manggih gering beki bakti, keur bungah sok beki awas, mun susah beki tumamprak, pareng mujur beki jujur, kena gagal tambah rumasa yen hirup teku mawasa. Salila na ningali kak zat numigei kenana, lantaran tayaha halang dina hatena teh. Tah nu kitu tanda na jalmi anu tos gaduh rasa paham ka Allah Ta'ala. Atanapi upami dina bahasa kitab mah disebat na teh jalmi arif ngarana. Saterasna lamun kalbu tacan ngaku, ati teh teu daek ngarti, hate bet hare-hare manahna ngan nganahanaha, eta tandana aya hahalang. Kahalangan ku kaayaan, rarasaan nu sorangan, lamun untung bener juga kata aku. Pinanggih rugi sok nampi, mun gagal ngan hanaha, asana teh saya teh kurang kumaha. Hate belek ati belik, manah teu awas kanu bogana, tah nu kitu namina jalma awam ngarana. Cek tadi ayana ieu lalangse anu ngahalangan teh laisa bi maujudin ma'ahu, cindek nama eta hahalang teh lain Gusti. Sarua tunggal makhlukna Gusti anu ayana atawa wujudna beda jeung ayana Allah. Anu sok kena kuruksak kuhal sakitu pek eta hahalang nu malang teh. Ku urang jeun cukang lantaran, malah mandar ati urang jadi ngarti, malah manah bisa awas. Jadi pikeun ka jalmi anu tos paham ka Allah mah, tegasna anu ceuk tadi teh jalmi arif ka Allah, bener-bener geus bisa nyaksi tur ngayakinkeun yen sagala rupa perkara anu salian ti Allah jeung sifat-sifatna Allah eta teh kabeh oge adami, tegasna eueuh meles eueuhna teh, alias ukur sementara hartina kena kuruksak. Tapi sok sanajan pikeun urang oge ari daek leukeun jeung daek ngaleukeunan mah, daek mikir nyidik-nyidik ieu sagala nu aya anu nyata teh ku urang baca. Timimiti wujud urang nepi kana pangabisa pangaboga jeung kahayang, gerak lengkah kucap kicep aji pek ku urang taliti. Wujud anu ngajentul bari sampulur, awak bangbang dada lapang dedeg pangadegna seseg, leret soca anu lir gurilapan, diwuwuh ku gomplokna bulu, bulu irung digelungan, bulu kelek dilelepe jiga nu nyorendang koja, bulu irung digelungan jiga bang barah ngaliang, gagah rongkah panjang lengkah, tegedag bulu salambar, seblik gedig jeung ngagidir hirupna taya kagimir, akhirna mah geuning hamu aya di kieuna. Anu gagah rongkah mandraguna
kiwari anu karitinggal tutunggulna, anu nyacaka dunyana beunghar ku dunya barana, ayeuna tinggal astanana, anu masyhur anu jumhur anu harkatna di luhur, akhirna ge kabeh geuningan asup ka kubur. Ieu kabeh ciri wanci nu ngabukti kabeh taya nu abadi, nyakitu deui gerak lengkah usik malik, jodo rezeki rejeng milik, bagja cilaka cingtelik, eta kabeh hakna holik. Kabeh ge hamu aya anu lawas, gerah gerah empek awas-awas ku urang. Cacak-cacak lamun eta kabeh nu urang atawa hak urang, tangtu meureunan bisa diatur ku urang, tangtu bakal bisa kuma urang, malah tangtu Gusti teh bisa kuma kahayang abdi na. Kapan ceuk tadi teh ya Gusti teh anu kohar teh ya. Pangersaan jeuna tegasna kudrot jeung irodahna bakal beunang ku urang dihalang-halangna. Sedangkeun kapan ayeuna batan sakieu buktina, loba anu getol usahana tapi saeutik pisan rizkina. Aya oge anu sabalikna, usaha lulumayanan tapi loba bebenangan. Nya kitu deui aya jalma lelewodeh tapi boleh, ari anu gumati bet kalah ka mati. Tah ieu teh piraku ku urang teu kabaca. Ieu teh tandana aya anu ngaturna lain urang nu bogana. Urang yakin ada mikna atanapi eueuhna. Bahan pikeun urang sangkan beuki jelas babacaan, pek ku urang baca kaayaan ieu alam, baca ieu anu aya, malah pek baca ku urang ieu raranggeuyan runtuyan basa anu aya dina hikmah anu salajengna atanapi hikmah anu kagenep belas. Wallahu alam bisawab.